بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه وزوجه وذريته والانبياء والمرسلين واولي الوصايا والصالحين وجميل الملائكه المقربين وخصوصا الرشيد القري اجلاني وخصوصا الرشيد النبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وخصوصا الرحيم صنف كتاب كتاب صعب الايمان شيخ زين الدين المالبري وصلي <applause> مبرهم والسيسلة والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأمت لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر آمين Bismillahirrahmanirrahim Orang lajengken kana Kitab su'abul iman halaman tilu Matan kitab nak halaman opat Halaman tilu Yuen hancana mari Nembe sabet Hadhi buyutun min kitabil kusini Man kola ba'da sholatina Wa nusallimu Li muhammadin Walali wa wali alihi Wa sohabatih Madara samsun fi sama'i wa anjumi jadi lamun seperti kesan milarian playlist nah iya hancana acak-acakan dina upload Nah mangga pilarian di playlist. Suabul iman, suabul iman hungkul, sapina, sapina hungkul, tarkiban, tarkiban hungkul gitu. Terus dikumpul ke dina playlist masing-masing. Ayah di channel, klik geser ke pinggir playlist. Hazi buyutun, Bismillahirrahmanirrahim. Hazi buyutun ari iya anu hadir. Dina iya eta tenan dina iya pirang-pirang bet min kita bil kusini eta tetap di pirang-pirang bet tina kitab al kusini hadi buyutun ari iya anu hadir dina iya pirang-pirang bet min kita bil kusini eta tetap di pirang-pirang atau eta tetep tina kitab na al kusini man teges najal mi anu ngawuman sala didana maca shalawat orang sadaya Wa salimu sarang maca salam urang sadak ilmu tauhidnya kita bida Li Muhammadin maca shalawat sarang salam na teh kakangjeng Nabi Muhammad Shallallah waaihi Wasallam wali Alihi sareng Kakula wargi Kangjeng nabi waswahabatihi sarangga pirang-pirang sahabatbat naangngjeng nabi Madaro dinasa lagi muter. Naon <tik> syamsun panon poe pisamai anu tetep iya panon poe di langit. Wa anjumi sarang pirang-pirang bentang. Nujum bintang anjum pirang-pirang bentang. Jama taksir berarti. buyutun hartina ari iya eta pirang-pirang nadoman baharo jadsteh kenging nyandak tina kitab kusini. kushini. punya Nya eta jami anu nga dawuhdinanak sababaada nakaula maca shalawat sarang salam ka kanjeng Nabi Shalloh Wasallam sarang ka kaula sare ka kulawargina sarang ka para sahabathabbat na Salagi masih keeh muter panon poe sarang benttang. Dina iya bet senawawi Banten jadi senawi Bantani mertelakan yang sanyanya na iya kenging atau iya kitab deh, kenging nyandak tina kitab Imam Zainuddin bin Ali Ahmad Al-Shafi'i al Malibari Dina atau di negeri Pakistan mangrupaken Nasar atras Dina ku Syekh Nawawi sarang disarahan wo langsung go Anjiina Ta, gitunyatah ti lubet ye etdahuhaninawawi sedangkan anu sabah dana anus atasnyadahuhan seiam zainuddin almalibari gitutajem imanu nabilun waunmbatan yatak Milan ha ahlulin ya lu Imanuna Aririf pagawayan iman urangsaaya bidun waun eteta 77 naana sumbatan cabanga Ari pagawaian iman teh etaya 77 cabang ya stag Milan hak yatak Milan anunyampunaken hak karena eteta 77 teh saha ahlu fogglin ahli kauutamaan ya lumu anu Agung ya ahli fogglin wohu Imanuna Hartina Aresa kabeh pagaweian iman anu ngajadiken kasampurnaan iman teh eta ayat 77 pagawaian iman anu mata ngajakan kasampurnaan iman teh 77 pegaweian cabang ayat 77 cabang pagaweian anu disampurnakenku ahli vobol anu ara ragung Dinabet Imam kuni ngawet tanda ngawe tanda dahwuhan ataudina melaken ngawi tanda dahuhdina mertelaken amamalna amana iman imamku sini ngawi tanda dahuh dina mertelaken amala iman amana iman pegawaian iman pagawaian iman eta ayat 77 cabang maka kudu nyampurnaken karena ye pirang-pirang cabang iman dan jamaah anu ngabogaan keutamaan anu araragung tegesna jama anu utama pada nyampurnaken karenaia pirang-pirarang cabang iman sabab eta mataaknya jadikan karena masat Dina urusan dunia je urusan a het jadi para ulama para ahli-ahli ulama anuar ragung nyampurnaken imanku 77 cabang anu yuk gitu maksudnya supaya kita maslahat dina urusan dunia sarang maslahat dina urusan akhirat. Mudah-mudahan orang sadaya dijadikan ku Allah Ta'ala dijadikan ahli fadol. Anu bisa ngalakukan karena iya anu 77 cabang. 77 cabang pegawaian iman. Sehingga orang sadayana menangkap maslahatan di dunia. Jeng menangkan nikmatan di akhirat. Amin ya robbal. Amin. Gitu. Amin bi Amin bi robika wa malaikil kutub wal anbiya wa bi yaumi yafnal alamu. atau amin kudu iman anjen birobika kapangeran anjen wal malaiki jeng karena pirang-pirang malaikat nak Robwag bisa rengkap pirang-pirang kitab Walan serrenggudu iman karena pirang-pirang atau ke pirang-pirang nabiwabbimi jeng iman karena poi kiamah poi karuksakan atau bumi jeng iman karena poiap naanuruksak naon al-alamu ya alam jadi poie kiamah wo yes salahuka uh, hijjitik guru iman ka Pangeran imankah malaikat imankah kitab imankah nabi iman karena pue akhir sabak dana mushoib mertelakin karena bagian cabang na iman kalawan mujemal nyata gemleng na mujemal Te kawan kebel gan anak nyaeta 77 cabang maka dina yebet musonib pada melakin karena cabang pagawaian iman kalawan winci kan anak wo ngadawuuki musonib amin hartin kudu iman anjin amin tin lapan ama na yuk minuu imanan pa wa amin wakamakmunun aminpil Amar wazan yuk akroma yukuk pil Susi majid warna awal babkah hijji Amin hartin kudu iman anjin ka Pangeran anj jengka pirang-pirang malaikat na Allah jengka pirang-pirang nabi na Allah jengngka na poe kiamahnya etap poek ruksakna ruk alam dunia jadi Dibet mushoib pada martlakin karenalima cabang Tina pegawaian iman maka Ari cabang anu kahhijinnyaeta imankana ysanyanya na Allah teeta zat anu sahiji nanti ah, anunya rupan ke Allahdina zatna jengdina sifat nangdina jeng pada melan anak to anu disejak Gusti Allah Tedina segala panga butuh na anu aya nante ayam mimiti naturnte aya tungtung aya kawitanku maksud ju menang na kalawan zatnte but anu beda jeng makhluk na orang ma jadi jumenang na orang tinggal butuh kena butuh ke tempat Allah mah ccing butuh tempat orangcing di tempat mu aya sareng satterana sakkuumaha anu ayah dinas sifat anu 20 wujud Ki bakkokholafatulil hawadisi kiaamuhu binafsihiwah dan niat kudrat irodat ilmu hayaat sama Basor kalam qodirron muridan Aliman Hayan Samian basiron muta Kalimantahta sifatan 20 teh yang Ari anu kadunyaeta iman kam malaikat etak kudu deh nganyahuken karena ayana malaikat jengs anyanyanak pirang-pirang hambana Allah Abdina Allah Abdina Allah anu dimulikinku Allahdor jadi malaikatnya salah sayjinah hambana Allah anu dimulikin ku Allah anutara ngarempag karena noon-naon anu, anu ayat Anu dilarang ku Gusti Allahtara maksiat malaikat mah jengshok megawe karena naon-naon anu diper diparentahkan ku Gusti Allah taeta malaikat jisim anu lemes anu ngebogaan ruh anu dipaparin kekuatan ku Gusti Allah bisa mencela putra mencela putri jadi bisa ngarupaken kalawan rupa naon-naon baik malaikat mah bisa mengrupa ke naonon baik lalaki awewek hewan atau wasagala rupa bisa mencela putra mencela putri malaikat itu bisa berupa pohon bisa berupa benda bisa berupa benda hidup benda mati malaikat je Ari cabang na iman anu kati luna nya eta iman karena pirang-pirang kitabna Allah nyaeta kudu nga beneken karena yen sakursakur -sakur perkara anu diturun kenti Allah teh ke pirang-pirang nabi na ti pirang-pirang kitab eta teh wahyu ti Gusti ya Allah Taala anu ngang anu nganggo kana pirang-pirang berita na wartos wartos gitu. anu baheula atawa anu bakal datang nah jadi iman kana pirang-pirang kitab na Allah wahyu ti Gusti ya Allah Jeng. Ari cabang iman anu kopat nanyata iman ka pirang-pirarang nabi na Allahnya eta orang kudu ngimanken yen eta pirang-pirarang nabi eta teh balenerdina naana atdina na-na na balenerdina naon-na dina cari nana aiosken ti Allah jeng tin sawawaeh na nabi ayah nabi anu diutus ku Gu Si Allah kajma-jamak piken uduhken kajjallma jeng piken yang purnaken karena kahirpan jalma jeng pangbalikan anak di akhirat tur di ku ku pirang-pirang mukjizat anu nuduhkenkana bener na rasul maka terus tablig hartin na ngana piken karena anu diper diparenttahahkan kugus si Allah guru ditepken nana kassakabeh makhluk jadi nabi teh atau Rasul teh menepikan perentah ti Gusti Allah menyampaikankah makhluk kita rassul lamun nabi mahtu diparenttahken diri jadi hanya sekedar menerima Wahyu dari Allah diamalkan sendiri gitu je Ari cabang iman anu kali mananyaeta iman karena poekia makhluk angga benergen karena hiji, hiji poe anudina eta poe tehruksaksaka alam nah alam anu ayah di langit atau anu ayah di bumi anu ruksak nama tur iman karena naon-naon anu ayadinaeta poe Ti hisaban Mizan je siot jeng surga jengnarakadah segitunya pembahasan yang Imper, cabang iman anu 5 cabang iman anulima teh imankah Allah imankah malaikat Allah imankah kitab-kitab Allah iman karo suna Allah je iman karena poie kiamak dilajengkin karena cabang iman anu kagenpnak sadaya na aya 77 cabang iman Wow alam bisah